Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedik ngagores tentang sengketa pemilu, di mana pemilu biasa kan tiap pemilu besok aya wae sengketanya, terutama di pihak pro kontra, di pihak lawan, maksudnya lawan politik, jenis lawan prinsip, lawan ijtihad. Kita lawan politik tentang pro kontra atau sengketa bujeng-bujeng mah di kelas masyarakat. Lebih logis deui lamun pihak pendukung salah satu paslon kanu paslon sainganana teu aneh pan aya sengketa. Upami nganalis dina berita, malahan mah sengketa bisa terjadi di kalangan Bawaslu sareng KPU nu kuduna sairama nya. Dina sababaraha sumber berita teh bahwa khususna di Provinsi Jawa Barat jadi aya perselisihan antara keputusan Bawaslu tina keputusan KPU tina sisi PSU sareng PSL. Pemilihan susulan, pemilihan suara ulang dan pemilihan suara lanjutan susulan. Ya sapali berita kangge ngabuktoskeun bahwa ternyata di kalangan orang tertentu kayaknya berbeda pendapat. Badan Pengawas Pemilu mengkaji dugaan pelanggaran di balik keputusan Komisi Pemilihan Umum Jawa Barat tidak menggelar pemungutan suara ulang dan susulan pada sejumlah tempat pemungutan suara. Dari total rekomendasi Bawaslu untuk pemungutan suara ulang PSU dan pemungutan suara lanjutan PSL hanya sebagian yang dilaksanakan. Daya pernyataan Bawaslu di mana Badan Pengawas Pemilu mengawasi gerakan KPU. Mungkin aya anjuran bahwa kedah aya pemungutan suara ulang sareng pemungutan suara lanjutan. Bukan naon alasanana anu jelas daya nganyatakeun bahwa secara publisnya di dieu teh aya selisih antawis keputusan atau daya pandang Bawaslu sareng KPU. Salah urang lajengkeun, kami menghargai keputusan KPU tidak melaksanakan pemungutan suara ulang dan lanjutan di sejumlah daerah. Akan tetapi kami tidak akan tinggal diam dan mengambil upaya untuk menindaklanjutinya, kata Nuryama. Nuryama teh Koordinator Divisi Pencegahan dan Partisipasi Masyarakat Bawaslu Jawa Barat. Mungkapna kamari dinten Salasanya di Bandung tanggal 27 bulan Februari 2024. Bawaslu telah merekomendasikan agar dilakukan pemungutan suara ulang pada 15 TPS dan pemungutan suara lanjutan pada 20 TPS. Namun dari rekomendasi itu, KPU tidak melaksanakan PSU untuk 4 TPS. Artinya PSU hanya dilangsungkan pada 11 TPS. Adapun 4 TPS yang belum menggelar PSU tersebar di Kota Bekasi 2 TPS, Kota Bandung 1 TPS, dan Kabupaten Purwakarta 1 TPS. Jadi tina ieu berita aya sebahagian TPS anu teu PSU sareng PSL. Sementara menurut analisa Bawaslu ieu teh kedah dilakukan
PSU sareng PSL. Mengenai PSL, lanjut Nuriyama, pihaknya merekomendasikan untuk dilangsungkan pada 20 TPS, tetapi hanya dilaksanakan pada 13 TPS. Berarti 7 TPS anu teu dilaksanakan PSL nyata pemungutan suara lanjutan. KPU tidak melaksanakannya pada 7 TPS yang meliputi Kota Bekasi 6 TPS dan Kabupaten Bogor 1 TPS janten anu TPS LT, genep TPS di Kota Bekasi, 1 TPS di Kota Bogor, Kabupaten Bogor. Kumaha tanggapan pihak KPU? Pihak KPU melalui surat kepada jajaran Bawaslu di 4 daerah menyatakan tidak melaksanakan PSU dan PSL. Alasannya, pemungutan suara sudah berjalan sesuai prosedur, ungkap Nuriyama. Jadi tadi dia argumentasi di KPU bahwa panganteun PSU sareng PSLT menurut KPU pemungutan suara terus berjalan sesuai prosedur. Ia menyatakan Bawaslu mengeluarkan rekomendasi pelaksanaan PSU dan PSL berdasarkan hasil temuan oleh pengawas saat pemungutan suara. Hal ini sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu. Rekomendasi PSU dan PSL sesuai dengan pasal 372 ayat 2 Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017. Pengawas menemukan sejumlah hal seperti pemilih yang mencoblos belum terdaftar dan tidak memiliki KTP elektronik, katanya. Saya alasan Bawaslu pangna ngarekomendasikeun kedah pemungutan suara ulang sareng pemungutan suara lanjutan karena aya kejanggalan. Bentuk kejanggalan teh nyaeta teh aya pemilih nya. Aya nu nyolok tidak terdaftar, berarti teu kaasup naonnya anggota pemilu. Jadi aya bahkan banyak anu sanes anggota pemilu anu teu hak mere suara tapi mungkin ya agak dipaksakan gitu, dipaksakan kudu mere suara duka kanan nomor nu mana nya. Nyolok nama ngadukung nama duka kanan 01, duka kanan 02, duka kanan 03. Ngan upami ninggal pasuli warna berita mah jelas lebih cenderung lebih ke arah mendukung 02 tina berbagai tragedi teh gitu. Tong nyebatkeun teu pasti margi nu bukti teh eta kan ayahnya banyak video-videona gitu di YouTube, bahkan di sanes YouTube oge. Ya salajengna keputusan Bawaslu atau pendirian pihak Bawaslu kieu pokna. Apabila KPU tidak mampu membuktikan keputusannya dengan argumentasi dan bukti yang kuat, Hakim MK akan memutuskan PSU akan kembali laksanakan. Hal ini terjadi dalam pemilu tahun 2019. Talajeng upami misalnya pihak KPU teu mampu ngabuktikeun bukti tanya anu kuat ka pihak Bawaslu tina indikasi atanapi kejadian aya nu sanes hak pilih tapi milih, lajeng anu can gaduh KTP elektronik oge bisa milih terlepas kanu mana milihna di dieu teh aya pucuk praduga. Berarti pihak MK Mahkamah Konstitusi bakal mutuskeun PSU. Jadi bakal aya pemungutan suara ulang gitu. Indikasi kacau nya. Indikasi kacau ya teh. Anggota Dewan Pembina Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem Titi Anggraini menilai tidak dilaksanakannya PSU dan PSL akan berimplikasi pada sejumlah masalah.
Salah satunya hakim memutuskan KPU untuk mengulang PSU dalam persidangan sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi. Ilamun te PSU sareng PSL baritos aya rekomendasi ti Bawaslu kedah PSU sareng PSL, taya teh bakal ngundang beberapa masalah. Nah, salah satunya nyaeta masalah nu ti MK gitu. Da ngarti publik oge eta bakal nimbulkeun masalah. Salajengna, apabila KPU tidak mampu membuktikan keputusannya dengan argumentasi dan bukti yang kuat, Hakim MK akan memutuskan PSU akan kembali dilaksanakan. Hal ini terjadi dalam pemilu tahun 2019, ucap Titi. Jadi sanes ancaman tapi ketegasan bahwa bakal terjadi dari seperti di tahun 2018. Ia pun berpendapat Bawaslu harus berperan aktif mengungkap dugaan pelanggaran administrasi, etik, hingga pidana dalam putusan KPU tidak melaksanakan PSU dan PSL. Tayatet kute PSU sareng PSL bari setelah direkomendasikan, ia bakal ngagiring kena delik pelanggarannya. Hiji mungkin masuk karena pelanggaran etik, masuk na oge administrasi, termasuk aya sebahagian anu bakal kaasup karena pelanggaran anu nyangkut tindak pidana gitu. Daya menurut dina beritanya. Sementara itu Ketua Divisi Sosialisasi Pendidikan Pemilih dan Partisipasi Masyarakat KPU Jabar Hadi Ardia mengatakan pihaknya sudah melaksanakan PSU pada 11 TPS di Kota Cimahi, Kota Cirebon, Kabupaten Cirebon, dan Kabupaten Indramayu. Adapun PSL telah dilangsungkan pada 13 TPS Kabupaten Bogor dan 1 TPS di Kabupaten Subang. Keputusan tidak melaksanakan PSU dan PSL di sebagian TPS didasarkan pada sejumlah pertimbangan. KPU melaksanakan PSU dan PSL jika dari hasil kajian telah memenuhi persyaratan material dan formil, kata Hadi secara tegas. Namun, ia tak merinci pertimbangan lebih detail yang mendorong tidak dilangsungkannya PSU dan PSL di sejumlah TPS. Yang mengungkap bahwa sabaraha TPS-nya 11 TPS anu berjalan di Kota Cimahi PSU. Lajeng 13 TPS di Kabupaten Bogor, 1 TPS di Kabupaten Subang. PSU na. Adapun PSL na eta di sebahagian TPS. Dan ngalaksanakeun sebahagian, teu ngalaksanakeun sebahagian deui, tanu teu dilaksanakeun teu ngarinci naon alasanana gitu. Ieu nya ngan ukur nyebutkeun KPU melaksanakan PSU dan PSL jika dari hasil kajian telah memenuhi persyaratan materi dan formil. Kata ditegas, namun ia tak merinci pertimbangan lebih detail yang mendorong tidak dilangsungkannya PSU dan PSL di sejumlah TPS. Duka naon alasan detailna pangna di sababaraha TPS baik hubungan PSU maupun hubungan PSL eta teh dilaksanakeun. Tatina isi berita ieu anu sumberna teh nyaeta Kompas Bandung nya. Jadi sumberna Kompas Bandung diterbitkeun 27 Februari dinten Salasa jam 18.21 waktu Indonesia Barat. Tadi kalangan elit wae oge itu tos mere petunjuk bahwa sebetulnya ente asiknya ya acara pemilu teh asik. Jadi potensi cekcok sekalipun moga-moga ulah terjadi sabab moga-moga mah pemilu damai dingin ngan pan aya anu negaskeun pemilu mah bisa damai lamun curang. Lamun aya kecurangan dina eta pemilu, baik curang ti pihak nu meunang atawa curang ti pihak nu eleh. Dan nu mana-mana oge atuh asik we ari aya curang mah gitu. Sebab konsep pemilu, ketegasan pemilu kedah jurdil. Ya rek nangtukeun pemimpinnya, nangtukeun bapa sebuah negara. Jadi kudu bersihnya bakal kumaha nasib ke depan aya negara lamun dipimpin
ku pemimpin nu dipermasalahkeun ka absahanana, nu dimasalahkeun ka sahana. Lamun pemimpin hakikatna teu sah, inkonstitusi, bakal bermasalah ke negara, maka bakal jadi korban rakyat gitu. Yen teu nuju ka paslon nu mana teu nya, jadi sebuah ketegasan bahwa kudu hasil judi, kudu jernih. Memang cenah politik modal dasarna jahat. Politik modal dasarna licik. Janten kieu pangna ulah misah politik tina agama teta supaya modal dasarna lain licik gitu. Ya supaya modal dasarna ulah licik. Di mana politik teu misah tina agama, maka modal dasarna bakal jurdil. Jadi moal aya licik. Cerdas dina berpolitik lain licik kada. Cerdas dina berpolitik malincah sehingga memikat sekian pihak anu berkaitan umumna masyarakat sehingga memilih dirina. Nah itu cerdas dina berpolitik. Jadi licik kan rupa-rupanya aya licik hubungan jeung masalah materi, aya licik hubungan jeung masalah power naon tekanan gitu. Nu kuat materina, nu kuat powerna menekan, anu kuat jaringanana, eta loba balad ceuk Sundana sehingga ditekan gitu ku berbagai pihak. Tu kuat materi ngemrat tapi nyogok ku materina, tetap itu bakal berbahaya. Sebab nu boborot dina pemilu kada baik eksekutif maupun legislatif tah nu boborot eta teh geus nitih mere modal keur jahat. Jahat naon? Paling tidak modal kudu kaganti keur nu boborot eta. Leuheung nu teu boborot pan alias teu begitu banyak ngaluarkeun modal. Nah kagantina modal berarti didinya bakal berpikir matak culang cileung begitu geus jadi culang cileung neneangan cara neneangan peluang keur ngagantian minimal kembali modal maksimal boga untung gede. Logis eta mah gitu. Tak itu pengennya diantawisna nu terkait pemilu jadi tong aneh lah mun aya cekcok gitu. Di publik baik terungkap atau napi henteu ari di daerah mah tiis-tiisnya maklum seseueurna awam termasuk pribados ge ukurna teu we di Facebook, di YouTube, di TikTok dan lain-lain media sosial tiap ukur kadang-kadang mesem kadang-kadang kerung ku kejadian deh gitu. Ya tong aneh kokomo nepi boga musuhnya di antara urang, di antara masyarakat. Batur nujara di presiden, nujara di caleg urang nu pasea teu ngeunah bau. Moga-moga dikersakeun damai zahir batin ulah aya masalah di negara kesatuan Republik Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.